Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, salam kinasih, rahayu sabare gandrung. Pribados swasta dira tikarang kamulian bojong galu. Haros binga, haros reus, ngaros baja. Ku ayana guaran babad panjalu anu dicerat ku eyang praja dinata. Tos ieu mangrupikeun salah sahiji buktos kumahanya ahna karukun urang ka anak incuna supados teu hilap kana papagon. Moal aya siung, upami aya batang, moal aya batang. Oke, upami aya akar. Kukituna hayu ka para siwi-siwi, ka generasi muda khususna nu aya di Panjalu ulah dugi hilap kana perkawis ieu. Hayu cuang gerak nyiptakeun hiji karya nu nyata nu diaping nu dianteur ku para karuhun nu utamina sesuai ku petunjuk sang Maha Cinta. Urang kada emut beberapa tahun kapayun urang bakal janten karuhun janten tos wayah urang ngadamel katartaran nyalira nu di anteur ku piwuruh karuhun urang sadayana. Salam rahayu walujat-jat. Dalma hiji ngaran pun hojal si Sirik maju wani. Baksa gada ayo maju papatihna. Den patih maju wani sarua bedasna taya hiji nukalah. Jebot hojal ditampiling jedak di gada mikin hojal tambah wani. Sigak patih hojal ke perang tandingan. Kaslangsang bupati maju kana medan. Sosoak bari nangtung. Hayu maju perang tanding. Geus mangsana arek gada ujeng adi. Tetu mama kejayaan kebedasan. Ganti pada ngunus kris pakakas dilugas pada adu harupan. Luncat Aki Budi Sakti mengganti tengah ngomong singe emut gusti mingkin tambah Kabudi Sakti benduna piling anggur mah nyingkir nyingkah taya pedah jol pindahkan anggang Budi Sakti nyingkir mikir ras karamana pisaku mati lajeng lompat ke campang teu pamitan lampah Aki Lempang Gasih dekat catur di jalan kocak dan bait dongkap kepayunan sang bupati lajeng mariksa rek naon maneh Aki.